Sararea. Lamun Allah teu ngadamel Kangjeng Rasul, pararaeh kabeh. Nu katiluna mimna nu aya dina lapan Muhammad mautul khalaiqi bisababihi. Maut nasa kabeh makhluk sabab Allah mawujudkeun junjunan Kangjeng Nabi besar Muhammad. Alhamdulillah Pak. Sanajan musim Covid urang Pancawati teu aya nu kena ku Covid. Pak Johan alhamdulillah teu aya Pak Johan. Teu aya nu Covid-nya. Alhamdulillah. Urang sok balak-balak. Da ieu hirup mautna makhluk Allah sabab Allah mawujudkeun Kangjeng Rasul. Lamun Allah teu ngawujudkeun Kangjeng Rasul moal aya hirup jeung moal aya maot Pak. Anu kaopat huruf nu aya dina lapan Muhammad dah dukhulul khalaiqi al jannata bisababihi. Asupna sakabeh makhluk nu iman ka Allah jeung Rasulna sabab Allah ngawujudkeun junjunan Kangjeng Nabi besar Muhammad. Naon sababna Pak? Nu mantak makhluk asup ka surga. Umatna Kangjeng Rasul asup ka surga. Umat-umat nu sejen asup ka surga. Sanajan umat Kangjeng Nabi Allah Adam, umat yang pertama tetap asup ka surgana moal bisa miheulaan umatna baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang heula nu bakal ka surga mah beuteuh. Arek ka surga urang sadaya. Rasul ngendika, kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Sakabeh umat kami bakal ka surga kecuali nu mungut. Rasul ditaros ke sahabat, wa mayyaba ya Rasulullah, saha Gusti Rasul ngomongkeun ka surga teh, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Jalma anu nurut ka kami bakal ka surga, jalma anu teu nurut ka kami moal ka surga kalau disaraya. Mun urang hayang asup ka surga mah teu aya di modalna manurut teh kana perintahna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak urang dijeerkeun hiji-hijina. Anu kadua, jenengan Nabi anu paling istimewa wa ana al-hasyir ayyahsurullahu nasa ala qadami. Dawuhan Kangjeng Rasul kaula teh al-hasyir. Naon al-hasyir? Di padang mahsyar Pak. Di mana ieu dunia geus kiamat, dunia geus hancur kabeh jadi lembur. Tanah geus kahiji jeung cai kahiji jeung taneuh. Di kulon ka wetan, di wetan ka kulon, rata ieu dunya. Di mana diberes ieu kiamat sadayana jalma dibaas ku Gusti Allah ti pakuburan dikumpulkeun di padang mahsyar. Ieu ukuran padang mahsyar tina sirah kana matahari akhirat hanya satu tumbak yang punna perawi sadaya hanya 1,5 meter tina sirah urang kana matahari Pak. Gigir direrap ku seuneu, ieu direrap ku seuneu nu diamparkeun urang ibarat perak anu rata. Sadayana di dinya jalma kumpul. Ti mimiti umat Kangjeng Nabi Allah Adam sampai umat Nabi akhir zaman kumpul di dinya. Ceuk hiji riwayat pangsa eutikna jalma kumpul di padang mahsyar. Sarua cicing dina jero open. Jalma kekerepekan kabeh. Jelma pakewuh kabeh. Malahan ningali keringat nage. Aya anu sampai lutut, anu tepi ka pingping, anu tepi ka dada, anu tepi ka beuheung, aya anu laput wae Pak. Sadayana teu aya anu sanggup ngabubarkeun umat di padang mahsyar. Iwati junjunan Kangjeng Nabi besar Muhammad. Alut-alutan jelema ka Kangjeng Nabi Allah, ka Kangjeng Nabi Allah Adam alaihi salam. Dawuhan Nabi Adam, bujeng-bujeng kami nyapaatan anjeun kami ge sapaatan. Datang ke Nabi Nuh gitu, datang ke Kangjeng Nabi Ibrahim gitu, datang ke Nabi Musa sami, datang ke Kangjeng Nabi Isa sami. Anu sanggup ngabubarkeun di padang mahsyar hanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi keur ngamanaan al-hasyir. Teras teh anu katilu jenengan Nabi anu paling istimewa wa ana al-mahi ay alladzi yamhullahu bi al-kufra. Dawuhan Kangjeng Rasul kaula teh al-mahi. Manana al-mahi? Allah parantos ngabersihkeun ka kami tina sifat-sifat kufur Pak.
Numawi Kangjeng Rasul mah ku Allah dibersihkeun tina sifat-sifat kufur. Ngan hanya kal umatna sekali deui, hanya kal umatna tepi ka kiwari mesti keneh aya dina hatena kekebul kufur. Bener gitu? Aya keneh kiwari umat Kangjeng Rasul anu mesti keneh kekebul kufur aya dina hatena. Salah satu contoh kamari Pak. Belak-belakan we aduh. Salah satu contoh kamari Pak. Lain ngaheulakeun akidah tapi ngaheulakeun sieun ku panyakit jeung tibatan kudu boga panyakit. Eta kebul kufur dina hate masih kene aya kalau misalnya. Rados itu. Da kamari jelema masih kene sieun ku corona jeung tibatan sieun ku Gusti Allah. Bener enggak? Sieun kene ku corona jeung tibatan sieun ku Gusti Allah. Tong jumaah bisi ku panyakit. Akhirna teh jumaah. Tong ngaji bisi ku panyakit. Entong ayakeun pengajian bisisir ku panyakit. Tong ayakeun kerumunan bisisir ku panyakit. Sabisi gering. Padahal ari gering jeung cager teh gaduh lagi Gusti Allah. Teu kudu urang sieun ku panyakit perwargi. Sieun mah kudu gaduh panyakit Pak. Kuring ka mana-mana tara make masker. Ngapa? Ulah sok kaleuwihan kuring teu nyaram silakan Bapak pakai masker enggak apa-apa. Cek bahasa keren amat itu. Arek pakai masker mah enggak ulah sok kaleuwihan. Niatan ngajaga make masker teh niatan kotor ulah asup kana bahamuran. Pan ieu mah lain. Make masker teh keur ngajagaan penyakit. Lamun Allah rek nurunkeun penyakit entong pun kana sumut tungtung buuk salamar Pak menolong penyakit rek kena bakal kena kalau misalnya yang menurut akidah. Terus itu penyakit bakal kena dan insya Allah kalau misalnya di orang main kena sama orang sok rebokasan. Sok rebok anu naroskeun geus sendiri. Ari rebokasan eta ngadoa tolak balak aya eueuh di dituna. Aya. Ceuk saha? Nuwatan musak nunyarahan eta hadis ulama tapi anu muatan eta keterangan anak Kangjeng Rasul maka bukan dina kitab Targhib wa Tarhib juz kedua sahih 504 Kangjeng Rasul nandika dawan Kangjeng Rasul butul ina'a wa aqisus siqara fa inna likulli sanatin yanjilu fihal bal dawan Kangjeng Rasul tutupan wadah-wadah tutupan tempat-tempat cair kuncian jendela, kuncian pantok, rapihkeun tempat-tempat anu berharga. Sabab Allah setiap tahun ngalungsurkeun penyakit anu seurna 320.000 penyakit. Ieu hadis disarahan. Kusaha disarahanana? Ku Ba'dul Arifin. Jeung Ba'dul Arifin turunna ieu penyakit teh dina akhir Rebo bulan Safar. Jumlahna ayat 320.000 penyakit. Ayat itu tersebut. Duh, hari NU ngomongna teh kitu. Hari Kiai lembur, ajengan lembur sok leluwihan masyarakat sagala upama kejajakan remokasan. Eueuh dalilna kupat di dituna atuh heueuh geblek mah nya kupat dina kitab. Ngajurno ai kupat patah kanan arek make kupat heuh rek make buras heuh di dieu cenah bapak-bapak ibu-ibu rek rebokasan mencit kebo nyaram heuh wae bener gitu nu penting urang nu dipentingkeun pisan mah tolak bal eta mah perlu disare kade nyape perlu disare urang ulah sok ngaheulakeun kapercayaan ka salian Gusti Allah bisi urang kaeunteupan ku kebul kufur nu aya dina hate urang. Naon nu kudu diheulakeun? Dudu diheulakeun akidah kalawan disaraya. Kayakinan urang nu ngahirupkeun Allah, nu ngamaotkeun Allah, nu nyageurkeun Allah, anu ngageringkeun Gusti Allah. Kuring ge kamari sabulan geuring ku Allah. Sigana lamun dibawa ke rumah sakit, kasut. Sigana pasti dikopikeun dewe ke rumah sakit. Tuh aing mah rumah sakit cedah terus sieun disuntik pae. Sieun disuntik pae teu abdi tah. Alhamdulillah sehat ieu nu teh beujeuh-beujeuh aing teh udang gitu nya.
Tilu nu kaopat jenengan Kangjeng Rasul anu paling istimewa sekaligus jenengan yang bersejarah dunia akhirat. Anu kaopatna wa ana al-aqim ay alladzi laisa ba'dahu nabiyyun. Kaula al-aqim hartina al-aqim kami penuntunan nabi teu aya deui nabi sabada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta jenengan nabi anu pang istimewa-istimewana aya apa? Urang balik deui kana tadi. Naon atuh tujuan peringatan Maulid teh Pak? Da kabeh ge kudu boga tujuan. Lamun teu boga tujuan mah sigana urang sok baliweun, bener teh? Ayeuna mah Maulid we gerangan tadulur we. Tilgom nyeunang mangkat Pak ka Bogor tapi teu boga tujuan, pulang-pulang datang ka Bogor. Cara ibu-ibu arek mangkat ka pasar duit loba beulieun eueuh. Datang ka pasar panakung ngahulang. Cek ibu-ibu teh meuli naonnya duit loba eueuh beulieun teu puguh teu boga tujuan. Akhirna mah paribu sadaya nu teu beuli teh ngan sempak deui. Gara-gara teu boga tujuan. Tapi lamun urang boga tujuan melawan sadaya pasti ge bakal terarah urang datang ka ditu. Emosi abdi paribu sadaya tahun 2011 berangkat haji, berangkat umroh sareng putra sareng bojo ngawitan umroh 2011 datang ke Mekah langsung tawaf sareng istri datos mikot di Madinah di Bir Ali. Begitu datang ke Mekah langsung tawaf ka putra sareng ka istri urang tawaf haji tawaf kakarak 50 diri si itu pemajikan kuih leungit. Wah, cepet doraka dewek besok liar teu puguh. Pamajikan leungit diri tamra ye di kamar. Hukum tamra ye. Atuh abdi nagoro ka kumana? Cek abdi dewe tinung maneh teh hangna. Ka mana kenapa leungit siapan polong bisa gitu-gitu ge teh. Di teangan di pangtoapan, Pak. Abdi beres toa, gok teh pamajikan keur ceurik. Harapun makom Ibrahim, tapi kalau mas bahas kami, tanyakan kayu tayu dari jemaah baru. Hari kami di manehan nabe duaan, pemajikan lebih. Eta teh dorangka gitu Pak, dorang katimah ke bawah kali itu. Bisa yang begitu sing sadar ya, kurang kapok datang kali itu salah leungit pemajikan sok aprak-aprakan. Lamun kurang jeung pemajikan ke Mekah datang kali itu pemajikan leutik dosa salaki itu teh. Abdi ge narima we teh. Ditinggali ke semua kita, dek, siga tangga dungkuk nolong pemajikan teh, mah maneh teh, kok cuma kok udah tuh, gitu ya, mah, kenaon cerik nih kalau buku gitu, atos cerikna, atos, udah terus, ulang saya, enak mau kamar saya, ngan memeh sangi, udah ngalut, udah jam-jam, beres ngalut jam-jam, papi balik digedeng, ditaruh di jalan memeh kapan saya, ke sopak, lain cerita ibu. Eta cerik balilihan ketika turun ka dieu eta budak oge di makom Ibrahim naon tujuanna teuing atuh cenah pada KBG dirinya teh laleweh jeung mama teh laleweh we cek abdi lurus tunjung aya sia nyebutkeun teuing atuh da batur ge laleweh mama ge di leleweh we sakitu teh pamajikan kiai sia teh pamajikan RT mah tujuan. Cara ibu-ibu lebaran, sasalaman Pak. Naon tujuanna sasalaman kabeh rek nanya. Pan geuning urang mah tos lebaran teh sasalaman kabeh. Anak ka kolot, murid ka guru. Tetangga jeung tetangga, ngalugeudeuh ka imajinan mah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ajengan hampura sami panghidup. Malahan kantos si pasir kuda mah abdi ngalugeudeuh nini upatan. Kaimah datang kaimah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Neng haji jangan bahasa nanti. Hampura manya si bebas sami. Yang haji hampuranya emak sami. Yang haji hampuranya sami. Nu kaopat ditanya. Nini ai sasalaman tas lebaran naon tujuanna? Ah teuing sasalaman we cenah. Padahal tujuan sasalaman tas lebaran teh islah. Ari hartina islah teh kieu. Muawakan ditarima puasana jelema
salila sabulan muawa ka ditarima tarawehna 30 penting atawa sabulan lamun eta jalma can beberes jeung jelema eta ngaranna islah. Sanajan urang taraweh getol puasana cacap tapi tas lebaran besi keneh aya hate goreng jeung kepada jelema, aya hate goreng jeung pamajikan jamurut ka salaki, salaki jamurut ka pamajikan, anak ka kolot ka anak teu silih bebaskeun cadu mungkuk haram dempang. Puasa urang moal ka ditarima ku Allah, taraweh urang moal ka ditarima ku Gusti Allah, sehingga urang kudu islah heula beberes jeung papada jelema kakarak puasa urang jeung taraweh urang ditarima ku Gusti Allah. Cara ayeuna we dina peringatan Maulid. Naon tujuan peringatan Maulid? Tujuan peringatan Maulid sajabat dimintonkeun tawis takdim takrim ka Kangjeng Rasul, pang-pangna marek syukuran ka Gusti Allah. Syukuran naon Pak? Kula ka jauh-jauh teh kurang nyukuran diri urang. Di luhur saujung rambut dihanap saudap dampa digigir sagigigit. Mual aya urang jeung urang moal bisa ngarayak di alam dunya lamun Allah teu ngadamel junjunan Kangjeng Nabi besar Muhammad. Iraha syukuranana gampang pisan ke suami istri memeh sare jeung salaki syukuran heula. Ngan abdi rek nanya ka urang ieu mun urang arek sare jeung salaki sok saha heula masuk ka tempat tidur. Abdi rek nanya rek saha heula kuduna awewe heula lalaki heula kuduna mah awewe sok ka kamar ka tempat tidur teh beresan. Ieu mah arinaku salaki supaya betah di imah aya tempat tidur siga tempat sampah. Bener gitu cek aku tah pan kuduna mah datang ka kamar teh yeuh sprei teh kencengan talikeun ka ditu sabelah ka dieu sabelah ka dieu sabelah tengahna kebutan semprot ku minyak bantalna dua dikatuh hiji di kancah hiji guguling di tengah salimut tunyangeun ibu salin we baju ulah hees make mukena aya bedana jelema hees make mukena giliran poek lampu hees dari keluar poek akhirna sare ai tengah peuting brai teh lampu caang salaki ngagebok atuh ngadada langsung maca ayat kursi Allahu la ilaha illallah hayyul qayyum cek salaki kunaon kitu make maca ayat kursi. Oh sugan di kekepan teh juring geuning maneh tadi segitu Bu salin sabab pakaian teh kudu aya parantina. Ieu mah baju teh jeung samping paranti sare, ieu mah baju teh jeung samping paranti jumaah, ieu mah paranti salat nu 5 waktu, ieu mah paranti nempo cai, ieu mah paranti ka sawah, ieu mah paranti marabandoma, ieu mah paranti mentang kolecer gara-gara kitu. Ulah eta-eta keneh pakaian juga. Ibu di mana asup ka kamar rek sare jeung salaki salin. Ulah ieu mah gerak make samping jangkung, ari putang pegat sabelah. Ditunggu ku paniti, giliran salaki naik kacocok atuh magoan salaki teh. Teu cenah teh pemulahan kitu. Ari rambut saeutik nyengcre di luhur siga tutut ka poe. Wong saking seureut dina irung ado sare cenah kana tempat tidur atuh leueur rek molor teh. Lain kitu nu alus pakaianna. Sup salaki ka kamar lalaki kudu samin pakaian teh ulah peda-peda geunaheun eta tadi mah di samping teh tas salat salin jang paranti sare kokok paranti salat salin ku kos oblong jang paranti sare sup ka kamar sanajan bari nu teu eureun-eureun buka kopiah giliran hees mah ulah sok pake kopiah kagulung jadi rajet salin. Begitu salin bojong ngajepak nyanyirah ngaler nunjang ka tidur si babi rek nanya ibu mun sare sok nunjang ka mana we geunah nanya ye sunat sare teh nunjang ka tidur nyanyirah ngaler mayun ka kulon seperti urang seperti mayit diringkukeun dina liang lahat kuduna kitu sare teh. Aipan urang mah lain tapi berat urang ngojer bener kadang-kadang di luhurna aya Quran cokor urang hanapeunana
Eta teh kitu Pak. Nyanyilah ngaler menyang ka kidul. Bojo kencaeun urang dikatuhun. Tah terapkeun urang syukuran ka Gusti Allah. Cek urang teh kapeun bojo kieu, Mama. Aya naon Papa? Meme sare urang syukuran heula ka Allah Rabbul Alamin. Ari kitu moal aya urang mun Allah teu ngadamel Kangjeng Rasul. Syukuran anu mana? Yo urang babarengan. Angkatkeun panangan urang simpen dina luhur mastaka urang. Cek urang teh kieu ya Allah Gusti. Moal Gusti nitipkeun rambut dina luhur mastaka abdi lamun Gusti teu ngadamel Kangjeng Rasul. Ya Allah Gusti moal Gusti nitipkeun panon dina pameunteun abdi nu katuhun jeung nu kencana. Malahan lain pananaungku jeung paningalina lamun Gusti teu ngadamel Kangjeng Rasul. Ya Allah Gusti moal nitipkeun irung Gusti dina tengah pameunteun abdi. Bari aya liangan irungna. Sajaba aya liangan bari jeung angseutna. Lamun Gusti teu ngadamel Kangjeng Rasul. Gusti moal abdi dipaparin ceuling nu katuhun jeung nu kencana. Bari jeung dengena, pangdengena lamun Gusti teu ngadamel Kangjeng Rasul. Ya Allah Gusti moal ngadamel bibir abdi luhur jeung nu handap. Dilengkapi ku lidah jeung waosna lamun Gusti teu ngadamel Kangjeng Rasul. Babarengan memeh sare jeung salaki kitu cek pun bojo naros akang dah kumaha teu ayeuna yuk urang syukuran ka Gusti Allah sadayana ieu nu gaduh jasa Kangjeng Rasulullah memeh sare urang babarengan urang maca shalawat ka Kangjeng Rasulullah bareng jeung pamajikan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad leuletikan eta syukur ka Gusti Allah ngalangkungan takdim kajunjunan baginda Nabi besar Muhammad atos cepiti gitu teu acan diaina kahareup bayana eta ge leuletikan memeh urang kaluar ti imah rek berangkat ka mana-mana pantau gerende dibuka memeh ngalekah sampean urang dina hate kalteugeun dia Allah Gusti moal bisa abdi ngalekah lamun Gusti teu ngadamel Kangjeng Rasul. Memeh make baju ya Allah Gusti moal abdi bisa make baju jeung abdi moal boga baju lamun Gusti teu ngadamel Kangjeng Rasul. Memeh make baju awali dengan maca shalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Masuk kitu tah. Geuleuh urang mangkat ka mana-mana cerai dina mobil, gek dina mobil. Ya Allah Gusti abdi moal gaduh mobil lamun Gusti teu ngadamel Kangjeng Rasul. Antal bujur urang kana kursi mobil, kana jok mobil, tuturkeun ku shalawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Naon margina make urang kudu kitu. Imam Ghazali nandika dina kitab Al-Ittihad. Dawuhan ka Imam Ghazali, qad aujaballahu hifdza kuliyatil khamsi wa hiya ad-din wan nafsu wal aqlu wan nasabu wal mal. Dawuhan Imam Ghazali Allah Subhanahu wa taala parantos ngawajibkeun keur umat Islam kudu ngajaga kautuhanana sekaligus disyukuri 5 perkara kudu dijaga kautuhanana jeung sekaligus kudu disyukuri. Kahiji ad-din syukuran kana agama. Sabab moal aya agama Islam sabada patrah ya Islam lamun Allah teu ngalungsurkeun junjunan Kangjeng Nabi besar Muhammad dikiatan ku ayat dina surat Al-Maidah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna. Dua ahli tafsir ittifaq, Imam Jalaluddin As-Suyuti sareng Imam Jalaluddin As-Sawi. Ya ahlal kitab ay ya ma'syarul yahudi wan nasara qad ja'akum rasuluna ay laqad ja'akum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yubayyinu lakum ay yubihu lakum syara'i ad-din wal Islam ala patrotin ay ala patrotil Islam min rasul. Tah eta menjadi dasar. Ieu ayat suci Al-Qur'an ditafsiran ku hadis disarahan deui hadis kunaon ku ijma ulama di antawisna anu diandikakeun ku Imam Ghazali anu wajib kurang disyukuran jeung wajib dipertahankeun dijaga kautuhanna pertama agama Islam. Sabab nu nyarak agama Islam setelah patrah ieu dunya patrah agama yaitu baginda Nabi besar Muhammad. Moal nyaho salat, moal nyaho puasa, moal nyaho bener jeung salah
lamun Allah tengah damel Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumagi Rasulullah dilahirkan, bukan hanya dilahirkan wungkul, tapi Kanjeng Rasul setelah dilahirkan dibahanan ku Gusti Allah agama jeung alat-alat kemeresan dunia, nyaritakeun urusan dunia, urusan akhirat, tina bab muamalah, munakahah, tuluy jinayat jeung sajabana, yaitu lengkap dina 30 juz ayat-ayat suci Al-Qur'an. Nu mawi agama kudu diperhatikeun, agama anu kudu dipertahankeun, agama anu kudu disyukuran. Kumaha syukuran agama? Syukuran dekan agama leletikan. Saha jalma anu maca man qala kulla yaumin wa lailatin raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama kana haqqan 'ala Allahi ayyurdiyahu. Saha jalma anu maca beurang atawa peuting maca raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyya wa rasula, tilu balik tong batay Pak golanan tilu balik, kana haqqan 'ala Allahi ayyurdiyahu, maka hak eta jelema menangkeun ridona Gusti Allah. Ibu punten, mun urang hayang menang ridho Allah, sapoe sapenting wayahna baca raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa hukma. Urang baca sasarengan ayeuna bisi poho ibu onam dari geus maca di imam maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa hukma raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa hukma raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa hukma. Abdi ridho di pangeran ku Gusti Allah. Abdi ridho di nabian ku Kangjeng Nabi Muhammad. Abdi ridho cicing dina agama Islam. Abdi ridho di hukuman ku Quran bait jeung amisna. Abdi ridho di pangeranan ku Gusti Allah. Abdi ridho di nabian ku Kangjeng Nabi Muhammad. Abdi ridho cicing dina agama Islam. Abdi ridho di hukuman ku Quran amis jeung paitna. Abdi ridho di pangeranan ku Gusti Allah. Abdi ridho di nabian ku Kangjeng Nabi Muhammad. Abdi ridho cicing dina agama Islam. Abdi ridho di hukuman ku Quran amis jeung paitna. Abdi tinggal nanya ibu-ibu emang kejawab ke ibu-ibu. Ibu ridho di pangeranan ku Gusti Allah. Sing tarik. Ibu ridho di pangeranan ku Gusti Allah. Ridho cicing dina agama Islam. Ridho di nabian ku Kangjeng Nabi Muhammad. Ridho di hukuman ku Quran amis jeung paitna. Ridho salaki ibu kawin deui. Awalnya mah pasti gitu teteh. Guys. Mulai ini punten namanya. Mulai ini kan nu kudu dijaga mi HP.
jeung dipertahankeun agama. Ad-dinu ya'lu wa la yu'la alaih. Agama teh teu aya nu ngaluhuran kana kaluhuran eta agama. Luhur darajatna jeung teu aya anu mampu ngaluhuran kana agama Islam. Nu mawi Sayyidina Ali ngendika, tamamun nikmat al-mautu 'alal iman wal Islam. Nu sempurnana nikmat yaitu jelema maot nyandak iman silalang Islam. Lain maot tinggalkeun kakayaan anu hektaran, lain maot tinggalkeun duit miliaran, tapi nu pangnikmat-nikmatna jelema maot mawa iman jeung Islam. Keresaha ieu Islam teh urang geus puguh Islam, salaki urang Islam, anak urang Islam, nan kade Pak di anak urang rek anak lalaki jeung anak awewe titipkeun ka anak urang eta Islam. Kasep geulis bapa jeung manitip ka anjeun, sanajan anjeun beral ka kidul beral ka kaler beral ka kulon beral ka wetan, kade sing emut sing paluh cicing dina agama Islam. Entong kakoda tong kakoda kun nilai-nilai harta banda jeung tahta. Sabab kiwari loba jelema nu tergiur ku kakayaan, boga anak geulis kawanti-wanti endah kawin-kawina. Ari ditanyaan ku santri, waduh rek naon kawin ka santri? Leuh mun teu wudu digeleuheun. Mun anak kuring dikawin ku santri balangsa. Sabab ai santri mah teu bisa usaha ngapoengan ku ngadukan kanyut bahasana. Aya jelema ngomong gitu. Aya teu? Kawalat. Ulah gagal bapak jadi santri bu, sanajan keur dikogongna dang lagi si kameri bener. Dina daun geus nyatu kekepret. Aya pos kutang sawe, udah sampayan ku batu bari seuseuh dipake elap legu. Aya begitu aya? Minum nararago bikulah, tapi tong leutik hate bageut. Tong leutik hate. Urang cicing di pasantren. Bapak urang geus aya. Kumaha poe indung bapak urang di jero kubur dikiriman pahala ku anak anu di pasantren. Lamun urang ngasantrenkeun anak menang 5 tahun, cicing di pasantren, urang jempat di jero kubur, cukup keur bekal di jero kubur sampai hari kiamat. Mun teu percaya maot ayeuna bener. Ulah dianggap lumayan santri teh subhanallah. Datang ka imah jadi santri, kawin, geus kawin Pak jadi ustad, geus ustad jadi kiai. Bulan mulut bulan Rajab Pak ejo lagi leuwih ti batur loba bener. Biasa bongsang teu kadaang bener. Aya dina sakana bongsang aya. Subur kalau di sana. Ari dilamar ku santri mah embung. Torojo teh Pak aya milioner datang. Teu ditanya agamana, entah duitna. Serahan 500 juta. Dek, mau sama saya? Bener? Oh mau, ini 500 juta. Teu ditanyakeun Islam atau lainna. Bener? Teu ditanyakeun Islam atau lainna, teu ditanyakeun sok salat atau henteu. Padahal eta jelema ngaku Islam hanya KTP untuk memenangkan gadis-gadis Islam. Dikawinkeun pahlawan Bisadaya. Harita memaca 2 kalimat syahadat. Setelah ditikah dibawa ke manehanana datang ka ditu kalempurna anak urang malahan dibaptis asup Kristen. Memeh anak urang ke asup ka neraka, indung bapana heula bakal jongklokeun ku indung bapana ka neraka, ku anakna ka neraka. Mantap titipkeun ka anak urang kade agama. Kade kasep usum salat kudu salat. Mendingan kade ka santri kudu pabuah pinantu mah bener da. Alhamdulillah gawena jinger pantak anakna teh loba santri mah. Coba santri palamun kawin aya nu anak hiji eueuh. Santri mah lamun kawin anakna teh rendeng. Malahan abdi gaduh rerencangan. Boga anakna 13. Babdi ditanya, "Kang, akang anak sabaraha?" Didinya 8 gitu. Didinya kamu buat 13. Nih loba kana abdi mah di rumah tangga tengah celongna.
Terus kahayang melebu. Pajarkan terlenak ngomong nanti. Ya. Santri mah rendah anaknya. Alhamdulillah. Tahun torojo, setahun torojo di budak teh. Rendah anak. Kurendaina eta anak, omo jadi soleh kabeh. Alhamdulillah kalau bisa. Indung bapana maut ku sabab urang boga anak. Rendah. Komo ayah salah seorang anu ngerti kan agama, insyaallah di jero kubur bakal jadi jaminan keur kasenangan indung bapana di jero kubur. Alhamdulillah. Para jamaah sadayana sepuluhanna pas sajam ngawas cepun awak ya Haji Miftah aman ngaji amam sajam we sakitu sasanakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.